Bismillahirrahmanirrahim. Wa intalifa sareng lamun mahruksak itu malun qobla tamakuni dina sameme kongang nazakat faladomana tahente katempuhan eta tetap lintifai taksirihi karena eueuhna lalaworana itu jalma bihilapima kalawan perbeda perkara lau atlapa lamun mangaruksak itu jalma hu kana itu mal fa innahu da saestuna itu jalma teh yadmanu eta katempuhan litaksirihi katempuhan itu jalma litaksirihi karena gagabahna itu jalma biitlapihi karena ngaruksakna itu mal kola parantos ngadawu saha Ismailu binul Mukri seh Ismail putra pamagetna Mukri fi raudit tolibi dina kitab raudit tolib wa syaihul islami sareng syaihul islam Zakaria al-Ansori fi syarhihi dina syarahna itu kitab raud al-musama anu dingaranan bi asnal matolib kungaran kitab asnal matolib titik farun ari ieu eta hiji cabang masalah wa intalifat sareng lamun maharuksak naon asamrotu buah qobla tamakuni dina samemeh kongang nazakat minal adai nyatana tina mikena itu zakat min goiri taksirin barina henteu ayana gagabah biafatin kalawan pancabahaya samawiyatin anu bangsa langit au goiriha atawa lianti itu samawiyah kasarikotin sapertikeun aya anu maok aya anu maling qobla jafafiha dina samemeh garingna itu samroh au ba'dahu atawa dina sabadana itu jafaf lam yadman tah teu katempuhan itu jalma kama sapertikeun perkara lau talifat lamun mahruksak saha naon almasiyatu sato zakatanen qobla tamakuni dina samemeh kongang na zakat minal adai nyatana tina mikena itu zakat masiyah fa iza bakia maka di mana-mana nyesa minha tina itu samroh dunan nisobi naon dunun nisobi naon dunan nisobi kurangna tina sanisoben akhroja tah ngaluarkeun si jalma hisotahu kana bagianana itu dun ae kismahu tegesna bagianana itu dun tegesna bagianana itu dun li anna tamakuna karena saestuna kongangna zakat syartun eta teh jadi syarat lidomani kana katempuhan la lain lil wajibi kana anu wajib.